إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعاشروهن bil ma'ruf al-ayah. Hadirin wal hadirat jamaah pengawasan rahimakumullah. Alhamdulillah kurang manjatkeun puji sinarang syukur kadzat ilahi rabbi Allah taala. Sonten ayeuna tiasa kempel ngariung di Masjid At-Taqwa ieu dina raraga pengawasan rutinan pangeten kamu ibu sarang bapak. Simkuring alhamdulillah dina sonten ayeuna tiasa silaturahim tepang ya Pak Amprok Jonghok patepang wajah di tempat namina Jalan CPR nya. Tadi ngamau ieu we ngamau Google ieu tunjukkeun belok kiri belok kanan dugi ka dieu. Ternyata kesesah ya di tol kaluar tol langsung ke kiri lurus belok langsung tadi alhamdulillah. Kurang manfaatkan waktos anu teras majeng ka sonten. Salarasna dina sonten ayeuna urang ngabahas hiji hadis. Hiji hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana tinangtos sabda-sabda Rasul eusina ya di lebet eta sabda Nabi teh aya pituduh arahan bimbingan tangtos kanggo kasalametan urang boh ti dunya dugikeun ka akhirat. Jantan saleresna dina sonten ayeuna ngabahas eta hadis anu dikurungan, aya dikurungan. Nah, sanang usah dikurungan lain ngarah teu leupas, jadi katawis di dinya. saeut makalahna Bu. Tuh ke para bapak cebi di iya Bu di estafet ka dieu ye kami dihijikeun lami kitu langsung ke para bapak ka dieu ya ngomong makalah supados bapak ibu aya bekeleun mulih nya bisi ditaroskeun di bumi mah tadi ngabahas naon tah aya makalah nama kantun pasti ya. Ah sana biasa we ngabahas nitah alus nyarek salah tadi aya makalah mah benten. Komo kami rutinan, ya. Setiap kali pengajian mual aya pembahasan anu sami. Sabab tiap-tiap makalah, tiap-tiap pembahasan aya makalah. Jadi ari ngajul segala nu luhur sakapung masuk teu ka ajul ieu we hadis-hadis anu sadidinten anu ku urang bakal kaos. Judulna tinggal, judulna heula. Al-firqu minas syaiton. Ta judulna kebencian. Jadi al-firqu mah hiji kalimat bahasa Arab anu terjemahna teh kebencian, tapi kebencian teh khusus terjadi antara suami istri ya, terjadi antara suami istri, bade istri ka suamina, bade suami ka istrina, bahasa Arabna al-firqu. Tayu judul teh dibantun tina hadis engke di halaman 2 ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nguningakeun innal ilfa minallah ya dan wal firqa minasyaiton. Jadi upami kaharmonisan, karukunan, ketenangan eta sadayana ti Allah. Tapi lamun muncul al-firqu, kebencian,
antara pasangan suami istri eta namina minasyaiton. Di mana apa? Perbawa setan. Mata kurang kedah dilawan. Kurang kedah engal diberesan. Sebab setan mah dina gerakanana teh resepna teh munculkeun al-adawah, perselisihan, permusuhan, kebencian, teh setan mah kitu. Komo ninggal berita di Bandung, perceraian di Kabupaten Bandung teh terbesar pada dangna sareung ningakeun. Per bulanna teh hampir 1000 kasus lebih. Sok tinggal di tribun dina eta dina Google aya. Malah pada dangna saya nganyurkeun sok sanak ka para pemuka agama kitu. Kasihan non penjelasan agama tah ti awal ieu we masalah Covid ieu ye corona. Meureun kondisi saur ajeuna teh dina mangsa corona mah pan seueurna anu cicing di bumi dirumahkan nya di PHK teu meunang kaluar adi teu meunang kaluar di barubi caketna jeung saha nya jeung istrina terus atuh matasna populasi populasi kelahiran semakin bertambah nya tina lockdown teh ya ari pemasukan ta eta tidinya mulaina teh ya sampai dina gambarna eta di soreang nepi ka kaluar atuh ngantri jalma-jalma nu berkaitan sareng urusan percaya hampir 1000 lebih kasus tiap per bulanna. Imong anjeunna dina eta rubrik saya baca paridang nasir nganjurkeun sanaka para pemuka agama pasihan pendekatan ilmu ulah pirage sakedik-sakedik masalah cerai, sakedik-sakedik masalah cerai. Nya Pak, dari masalah mah aya wae boro-boro anu gaduh istri. Ari bujangan teh masalah. Ah iya, enak jadi bujangan. Taroskeun we. Apa enaknya jadi bujangan? Tidurnya sendirian. Bantal guling yang jadi teman. Pikiran molotot jeung melayang. Bujangan teh. Bujangan. Kitulah. Berapa laguna kadang susah bener ya cegah lagu bos. Tak iya mah terugi karena perceraian ima urusan dalam heula. Aya solusi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namanya orang mah syukur pisan. Dina kahirupan teh aya bimbingan, aya arahan kumaha cara mutuskeun masalah. Kumaha cara kaluar tina masalah. Mata kalamun urang nyepeng pageuh Al-Qur'an jeung Sunnah, Nabi ngajamin lam tadilu abada aranjeun moal sesat salila. Asal nyepeng deleg, nyepeng pageuh kana Al-Qur'an sareng Sunnah. Tu judulnya terus mengikat al-firqu mah kebencian tapi antara suami istri. Pan benci mah antara warga jeung warga, tetangga jeung tetangga, anak jeung orang tua dan sebagainya. Ari al-firqu mah khusus. Ya, aya kebencian anu memang ditujukeun suami ka istrina, istri ka suamina. Ta eta teh minasyaiton ti sahabu ti setan. Jadi urang kudu siap ngalawan. Nah, ini bibit permasalahan anak mah. Kira orang awas silah hadis nanya. An Abi Hurairota radhiyallahu anhu qala. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Hadisna teh ponok, bu, ijaz ringkas, ya. La yafrok mu'minun mu'minatan. Ari mu'minun mah pamanggep. Ari mu'minatan mah istri. Nya. Ngangola lanatelah huruf nahi harpu jazmin. Pami di logama tos biasa ngaji sepertos yate. Bagi ibu sarang bapana dia alajar i'rob. Nerjemah teh gampil, boh nerjemah Quran, boh nerjemah hadis gitu, bu. Padahal usia anu diajarna teh wajah-wajahna sapertos kieu we. Wajah yang sudah muda gitu, Pak. Yang sudah muda usia 70, bapak-bapakna parang siunan geus sarepu. Ya, tapi alhamdulillah semangat. La yafrok talana teh harpu jazmin wa nahyin. Melarang
jangan ya, janganlah katanya mukminun, seorang mukmin. Isi pamegat, Bu. Pamegat. Jangan naon, jangan membenci mukminatan, seorang mukminah. Matak diterjemah mukmin di dieu mah suami, mukminah di dinya mah istri. Jadi lamun diterjemah lurus, tidak boleh seorang suami membenci istrinya. Jadi nu dilarang teh saha? Suami ka saha ka istri. Walaupun teu disebut suami istri, tapi dina kitab-kitab fikih, dina kitab hadis, ya hadis teh disimpan dina bab kitab bab nikah, kitabun nikah. Bab hubungan keluarga. Jadi sanes mukmin umumnya ulah terjemah kieu, mukmin laki-laki tidak boleh membenci mukmin perempuan. Saha we eta mah sanes kitu. Mukmin sareng di dieu mah suami, mukminah di dieu mah istri. Jadi terjemahna seorang suami tidak boleh membenci istri. Pertanyaan, aya suami hiji waktu bapak keheul ka istri aya teu, Pak? Pernah teu? Tuh dina wajah sapertos kieu pengalaman. Pernah teh hiji waktu keheul ka pasangan urang? Ibu pernah? Tuh. Anu pernah mah malu-malu, sering geura bahasa eta nu asli. Ya. Da wajar cek orang tua mah baheula ieu da ari sendok mah pake trok na teu jeung nu jauh. Jeung naon? Jeung garpu we nu deukeut. Malah coklat mah baheula ieu nu kitu teh bumbu rumah tangga. Da kudu aya. Sok bapa puluhan tahun lempeng we teu pernah aya masalah. Teu pernah aya keuheul, aya teu, Pak? Moal bisa. Justru eta bumbuna sana. Tapi ulah kieu mah kurang ieu geus lila ieu nya. Tara pasea, makaning sana teh puseun ge pasea teh bumbu. Kurang pasea yuk, hayu atuh Kang, der we. Aya mah nu kitu, Bu. Mekeun jeung aya pasea didramatisir. Hayu atuh Akang, sok mimitian ke mana? Ari kitu mah tu rumah tangga teh nu hade eta. Nah, sabab Al-Qur'an nyalira engke urang aos. Ya fa ing karihtumuhunna, jika kalian suami tidak menyukai mereka istri, itu berarti dina Quran ge aya bakal seueur nya pasti we. Tuh gerak urang aos lah hadisna. Ya, jadi tidak boleh seorang suami membenci istrinya. In kariha, nah, ayat fi'il madi kariha wazan fa'ila. Jika dia tidak menyukai, nah, dia di dia istri pamegat. Pamegat, lamun istri mah karihat. Jadi itu bab suami berarti. Jika satu saat kariha, dia suami tidak menyukai. Minha, tahama istri. Tidak menyukai minha dari istrinya. Bapak teresep ti istrina. Naon uti dipika resep? Khuluqon. Akhlak. Tabiat. Watak. Perangai. Dabah lama sebelum nikah. Ditutup-tutup kabeh ge. Ya. Calon urang teh bah lama waktu saya nikah. Leuh. Sempurna gitu. Teu aya cedana. Ya, tapi begitu nikah saminggu ganti minggu, sabulan ganti bulan, sataun ganti tahun. Mulai terlihat aslina. Geningnya sok amek kitu, geningnya sok jebras-jebris kitu, gening sok aya bahasa kasar. Nu baheula mah kadang sebelum nikah teu katawis margi jaim pisan. Ih, moal aya. Cekolotan masih neng ieu mah da. Ya, bisa dateh mun ditakol. Terang bisa dateh mun ditakol. Nah, itu bahasa sepuh. Kakaranya dita mun ditanya, "Aye eueuh nu nakol mah tara disada?" Cicing we. Ayeuna mah tuh ditakol ge disada wae. Aye cek suamina teh. Da pun bojo mah pausan. Ya, jempete lamun tibra. Kitu ge ketang sana lamun tengah lindur, aling lindur mah amar wae nyarekan. Aya nu kitu. Airi dia mah moal katawisna saroleha. Amin. Tak kitu ulah nyinir bosan ulah. Amin. Katinggal dina pangaosan teh kareueuh. Lungguh timpuk.
tu anda lemik cek orang Sunda. Ya, insyaallah di dia mah moa. Panimah sanes kamu urang imah pelajaran we. Mun nya urang siga kieu, aduh pausah dia teh meni asa ka abi pisan. Alhamdulillah. Ari kasadarkeun ku dalil mah. Kasadarkeun ku kola Nabi mah atuh aya meureun tanaga pikeun ngarevisi nya. Kedari ku tatangga keluarga mah ditunjuk kitu teu enak, nya ge urang salah, dambung disalahkeun ku batur mah. Tapi lamun ngawas tulus aya kasadaran, alhamdulillah. Teta fungsi ngaji teh. Mun bahas ayat, bahas hadis, aya perasaan, duh, jauh keneh jeung hadis jeung ayat dieu. Tah eta teh geus ilmu, eta teh. Hayu atuh ari apal jauh-jauh mah, eunteungkeun diri. Tapi lamun bahasana kieu, pausan eta hadis meni aku banget ih. Misalkan aya aku banget. Cocok ibu teh sareng petunjuk Allah jeung Rasulna, sok pertahankeun, tingkatkeun, pan eta fungsi ngaji mah. Mata kaos mah biasana suami istri bawa dua nana ngarah-arah rapal jadi weh teh tukangnya urang-urang kudu komitmen Kang siga tadi siap Bu cas langsung ya mah suamina ngaji sirina henteu aduh si mamah nu kitu eueuh si mamah teh ilu nah suami istri mah enak karangkat uih sareng angkat sareng nikmat ya. Walaupun memang perceraian di Kabupaten Bandung didominasi ku usia di 30 sampai 40. Memang eta masa-masa ha peralihan tina mawadah bade rahmah teh ti dinya ta. Aye geus usia 70 80 mah tara nu cerai-cerai usia 70 cerai. Ah ka soreangna ge hoream min ah entongnya ah entong atuh akina naon-naon. Ya ari usia 30 hayu ayeuna jo kitu we pa. Ya ta 30 ka 40 mah. Tuh. In kariha jika dia laki-laki suami tidak menyukai minha timanehna manehna teh istrina khulukon khulukon teh akhlakna. Lamun bapak teu mikaresep ka pasangan urang khulukon hiji akhlakna. Saur Nabi radhiya dia akan menyukai dia akan rela minha ti pasangan tadi teh si istrina teh ahoro yang lainnya. Nya lamun bapa benci hiji sifatna hiji watakna aya watak anu sanesna anu bapa resep. Jadi maksudna imah lamun teresep hiji tong ditempo nu teresepna tuh da aya anu hadena istri teh. Malah cek dina kitab kita pikih mah bapak teu adil. Lamun hiji waktu menceraikan istrina hanya karena ada satu kesalahan atau keburukan. Ya, istri teh dah teu goreng ka besok geura tempo. Da aya nu hadena. Ngan urang mah sok kitu, lamun hiji, dua, tilu aralus kabeh pas nomor 10 goreng. Da ditempo teh nomor 10 na hungkul atuh. Salapan deui mah teu aya. Mun aya titik hideung bu ali titik hideung terus saya ditempo gebadag badag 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 mun hideung teh. Lek penutupan ka dieu ta. Jadi bapa tidak bisa melihat kecuali nu hideung. Jadi istri urang teh kabeh ge eueuh alusna. Goreng kabeh ge. Keurkeuh heuleuma kitu di mana-mana ge. Gerasok geus rineh nya atawa ini teh istrina ningan atuh mamah teh bade ka ditu heula we, kasih bapa uih heula. Jiga tuh. Bu, gerayana mah tidur sendiri. Masak sendiri. Kumata? Enak tuh, Bu. Karasa ayeuna mah. Mentak dina kitab-kitab tafsir, sebuah kenikmatan itu akan terasa nikmat lamun sih dicabut. Hayeukeur aya keneh masa teu karasa, da urang terus mendapat kenikmatan. Cabut teh gera sok tah mulai karasa berharganya. Makanya dalam sebuah ungkapan nilai sesuatu akan sangat terasa itu berharga setelah tidak ada. Keur aya mah disaporekeun, marah teh nuhun-nuhun acan. Nanda geus teh aya mah nya nya. Jasana teh gede. Biasa mah da aya manehna manuki usum weah kitu da geus barereh, cai haneut geus nyampa. Nya sangu haneut geus nyampa. Bukan nu haraneut teh nyala rampak. Keur aya anjeunna mah aya mah geus aya anjeunna ah eueuh nu hararana. Ta eta. Cobi geura urang awas deui. Hadisna heula nya. Au qala ghairahu. Tadi makan ahoro, ieu mah au qala ghairahu. Atau Nabi bersabda yang selainnya.
Jadi upami bapak teresep hiji akhlakna, da aya atuh akhlak yang selainnya, selain anu tadi. Kan akhlak teh seueur, Bu. Nya sanusa teresep cerewetna, ieu cerewet istri meta mah trademarkna. Ciri aslina. Cek Nabi ge untung alhamdulillah abdi, Bu, ngawas hadis-hadis Rasul sampai Rasul bilang istausu binisa'i khair. Urang kedah madamna kasayan ka para ibu, ka para istri, Pak. Sebab saudara Kanjeng Rasul aranjeunna teh khuliqo, diciptakeun ku Allah, khuliqot. Itu dalam keadaan bengkok. Bengkok. Sarang nu paling bengkok teh saudara Kanjeng Rasul a'laha. Nu paling bengkok teh nu pangluhurna. Lamun anjeun gerges ke debu ngaluruskeun bakal pegat, bakal potong. Lamun diantepkeun terus bengkok. Naon teh nu paling bengkok teh? Dina tulang rusuk nu paling bengkok anu pangluhurna. Ku para ulama Ibnu Hajar nadangkeun nu pangluhurna teh adalah mulutnya. Mata hiji, Pak, istiman mun hese dibeberes teh mulutnya. Kagera. Komo cek psikolog mah emang perempuan mah da dina saharina teh mah sanes dalil ti psikolog hasil survei meureun penelitian. Perempuan mah dina sapoe teh kurang leuwih nu kaluar tina mulut perempuan 20.000 kata. Mun pamegatna sekitar 7.000-an. Berarti 3 kali lipatna. Matak mun pengajian ibu-ibu begitu asik ngaguru. Ibu-ibu mah kitu, da ngobrol. Ya kecuali dia mah saroleh, saroleh. Ngobrol. Mun pengajian para bapak tara ngobrol begitu datang ke kieu weh. Lain nunutan. Ai para bapak jempe nunutan. Ibu tetibra ngobrol. Atuh teh nu mending malah aya ngobrol bari tibra hese teh. Nya tibra nya ngobrol hese. Ta eta. Mata perempuan mah lamun geus mamah mah moal ngomong deui, tah catetnya catet. Pasti bakal ngomong deui teh. Moal bisa. Perempuan teh bisa berhenti. Nah, ieu nana, Pak. Mantak sanes sok maafkeun. Jadi Rasul nerangkeun teh kanggo kita memaklumi, memahami karakter sifat perempuan. Moal bisa diberesan teh sana mulutna. Mantak kadé ka ibu-ibu, mantak sobi di introspeksi deui. Dan memang ari kanggo ibu-ibu mah mun ditaros langsung, cek saha emak cerewet, teu pernah mah emak cerewet, mah teh kan ngomong wae ieu. Cerewet pada moal karasa kurang, karasana kunusane, sok taroskeun ka pembantuna, ka rencangna, ka putrana, ka putuna, sanu pang cerewetna si Aki Senin. Pasti da lupatna ka saha? Tuh. Ya, jadi eta mah tos ti dituna, Pak, malah kada sabar teh eta. Urang tinggal hanapna. Sarah hadis ya penjelasanana. Dina kitab Mukammil Ikmalil Akmal. Ya jadi aya ieu syarah kitab Muslim ya. Dina jilid kalima halaman 180. Al firqu bi kasril fa'i. Tah kade jadi ngaosna sing apik. Ari al firqu teh cara macana dikasrokeun huruf fa'na. Jadi sanes al farqu, sanes doma al furqu, tapi macana al firqu. Naon al firqu teh? Bugdu ahadiz zaujainil akhara. Kebencian. Nah, eta Pak. Ya, kebencian salah seorang dari pasangan yaitu suami istri kepada yang lainnya, kepada pasangannya. Eta mah bade kebencian istri ka suami. Suami ka istri. Tah, bahasa Arabna al-firqu. Lamun fi'il nama babna teh kalebet bab sami'a. Berarti wazana wazan fa'ila yaf'alu pan sami'a ma yasma'u berarti farika yafroku mata dina hadisna la yafrok taeta ya la yafrok mu'minun mu'minatan berarti mu'min jeung mu'minah di dinya mah adalah suami istri sabab bahasana ge tidak boleh benci teh pake yafrok pan alfirku mah farika yafroku khusus we kebencian antara suami dan istri. Kalau al-bugdu tak umum, benci al-bugdu mah sahawe reka tangga kata tangga, wargi ka wargi, kamu kafir nu muslim, al-bugdu. Tapi al-firqu mah khusus.
Jadi ayah hiji kecap khususnya kakehe kabenci gitu, tapi antara suami istri. Nah itu al-firqu. Itu dina kitab Syarah Muslim. Dina kitab Raudhatul Muttaqin tadi hanapna ieu mah Syarah Riyadhus Shalihin. Ieu opat jilid. Ieu mah diterangkan lebih rinci, Pak, asal muasalna. Wa aslul firqi inama yuqalu fin nisa. Aino pokok mah kecap al-firqu nu dikasrohkeun tia hurufa tadi eta teh diungkapkan pada perempuan. Jadi al-firqu mah nu pokok istri benci ka suamina. Asalna kitu, perempuan istrina, perempuan teh di dinya mah benci ka suami, itu al-firqu. Contohna naon? Contohna farikatil mar'atu zaujaha. Ya, istri itu telah membenci suaminya. Bahasana parikat. Asalna mah parikat eta tetana sukun. Lantaran kapayuna aya lam sukun, jadi iltiqo isakinen bertemu dua sukun, maka diberilah harokat kasroh. Parikati tadi kasrohkeun. Asalna mah parikat eta teh. Kan kapayuna aya lam sukun, bertemu dua sukun tidak bisa dibaca. Matak dina irobna wa hurrika bil kasri. Sok harokatan eta ta teh nu asalna sukun kasrohkeun. Litakhallusi, untuk melepaskan diri minil tiqo isakinin tina bertemu dua sukun. Tapi mun diajak irama kita model kita jadi terang. Oh, ieu nya oh perempuan ieu mah da beda ieu parikat gitu. Seorang istri telah membenci zaujaha suaminya. Wa abgodorojulum ro'atahu. Tak ada kaum lelaki mah sanes parikat abgodo. Jadi parikat mah kebencian istri ka suami. Eta al aslu'na. Eta al aslu nu pokok awalna kalimat parikat mah kangge saha? Kamu istri benci ka suami. Eta nu pokok. Wa qadistu milal firqu pirrajuli. Dan sungguh kalimat al-firqu itu telah digunakan juga pada laki-laki. Qalilan, tapi eta teh jarang. Seseurna mah firqu mah kangge saha, Bu? Istri. Ya. Biasa al-firqu benci disebut al-firqu untuk suami bisa, tapi qalilan. Jarang. Watajawuzan, dan bentuknya pun adalah bentuk majaz, bukan asli. Minhu ma fi hadal hadis. Nah, di antaranya apa yang terdapat pada hadis ini. Tok cebi. Ibu nu diangas tadi, hadis nu dibawa diangas tadi, eta kan janganlah seorang suami membenci istrinya. Ya kan suami. Nah, kalimat ya pro. Mantak, bukan tidak boleh digunakan bagi suami, silahkan. Cuma kalimat farika yafroku atau alfirkuma nu pokok kanggo kebencian istri kepada suaminya. Bisa suami ke istri? Bisa, ya buktina hadis Nabi. Kan Nabi melarang sahabu. Bukan melarang istri benci ke suami, melarang suami benci ke istri. Kenapa? Bu, ini menunjukkan boleh penggunaan kalimat parikaya proku untuk suami. Dan memang Bu, baheula mah di zaman baheula si suami itu atau istri itu adalah makhluk Allah yang sering mendapatkan perlakuan dolim, tidak diberikan haknya, gitu kan? Makanya banyak ayat atau hadis Nabi yang Allah turunkan, yang Rasul sabdakan, tujuannya adalah untuk mengikis habis, jangan sampai si perempuan itu terdalimi. Model ayat ke wa ashiruhunna bil ma'ruf. Hayo Pak, ashiruhunna, pergaulilah oleh kalian tuh mereka istri-istri kalian bil ma'ruf dengan cara yang baik. Kalau Bapak baca tafsir ayat itu menerangkan bahwa tidak boleh ada kedoliman. Ayat ini turun untuk mengkanter, mengikis habis kebiasaan jahiliyah, karena mereka suka naon cenah yusiuna, berbuat buruk kepada istrinya. Tayata turun ayatna sampai ayat bahasa lagu wanita dijajah pria sejak
nyari wajah kieu pasti arapa lagu etanya galen lagu ayeuna ieu mah lagu oh. Sejak zaman mana? Sejak zaman jahiliyah. Begitu datang Islam, bongkar, tidak boleh wa'ashiruhuna bil ma'ruf, tidak boleh, termasuk hadis ieu. Hadis ieu kan termasuk pek kade teu meunang benci ka istri gitu kan. Seutik-seutik benci, ah teu pira masalahna. Mantok sana eta mah sabulan-sabulan teh da beak piring, beak gelas teh losinan. Nah, losinan. Kada loba piring terbang, mata ka dina mah istrina sok meuli teh piring ieu ah sana. Piring ieu we piring naon? Piring plastik tah, ai plastik bapan alungkeun cokot deui. Ai kitu makan gelas alungkeun pre nya manehna anu ngalungkeun, manehna anu ngaberesan, cek urang batuna naonan. Nya tah. Masa mending-mending nu plastik we dialukeun ge pertinggal nyokot deui meureun utuh. Tah ieu. Jadi kalimat alfarku boleh untuk laki-laki, boleh. Ieu hadis. Hadis anu nerangkeun. Ya. Matak dina kitab Syarah Muslim tadi, alfirku mah kebencian eta marek istri ka suami, suami ka istri, pokona ahadu zaujaini we. Mung upami bapa jeung ibu hoyong ngajujut sejarahna, awal penggunaan kalimat alfirku mah untuk istri ka suami. Tapi ku ayana hadis nembe bahwa Nabi mah suami ka istri, menunjukkan bisa digunakan walaupun penggunaan ka suami mah relatif qalilan, non qalilan teh jarang, sakedik seseueur mah kanggo istri. Dihandapna deui. Tah, pa ieu nembe ngabahas judul. Dua alinea bieu nembe ngabahas judul. Urang aos ayatna heula. Supados maksudna bapak ibu kedah uninga tujuan pernikahan teh naon? Nya. Sanes kamu para siapa? Litas kunu ilaiha. Tuh. Sampai kah saya baca dina beberapa rujukan kitab, Pak, perempuan teh di mana bahasa Arab namina nun inas. Nun inas, inas teh nun perempuan. Bu, dina pelajaran bahasa Arab di mana-mana aya nun inas, lebat ka fi'il madi, ya, lebat ka fi'il amr, ya, lebat ka fi'il mudhari, pasti akan membuat si fi'il itu menjadi sukun. Maka sana kehadiran perempuan mah suka mensukunkan, menenangkan, tugerak, teripu, gerak lepan harokat, litas kunu ilaiha, sebagai ayat nahul awas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajal litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Dan diantara tanda-tanda kekuasaannya ialah dia menciptakan untukmu, untuk siapa? Untuk suami, untuk laki-laki diciptakan tak ketamegete saha istri-istri dari jenismu, kata ahli tafsir, bukan dari jenis binatang, bukan dari jenis jin, bukan jenis malaikat, jenis jelema deui. Kanggo naon fungsina? Litas kunu ilaiha. Supaya kamu cenderung merasa tentram, tenang kepadanya. Ya. Wa ja'ala ta dan dia jadikan bainakum di antara kalian mawaddah. Rasa kasih wa rahmah dan sayang. Jadi supados aya sakinah teh ku Allah dipasihan bekal lem perekat. Pasihan mawaddah, pasihan rahmah. Ibu terang mawaddah? Sanes ngumawaddah. Kan dari kenunutan mamata abi sok negas ke dia bisi nununutan ye. Aya nununutan mah galeong. Nah, aya mawaddah ngumawaddah sanes. Tegaskeun ye bisi ngagaleo komo ngamau ieu mah masker ka dipan teu katingal nununutanna teh. Nah, di pengajian mah komo bonya tempatna ngagaleong. Saya kita ngomong permen, terus napan ibu-ibu dari Abi mau nanya ngos teh, buka, yo teh dompet teh, awurkun permen, sok sana ucu aji bagikan gitu.
Bu dibawa ke pengajian mah permen, pada permen nanti ketepuan nanti pada nanti ahli ngantuk ke permen nanti mah cenghar. Dibawa ke pengajian mah temetu tuh bisa. Jadi ngegelom permen nanti nunutan beri ngegelom permen gelom. Oh, malah ragra karena makalah permen nanti. Di dia mah tuh di dia mah jarak raja. Kita mah ngaji pada isya. Ada ngaji pada asar malah mun peureum lain nunutan menyimak dengan sepenuh hati. Supaya meresap kena hati lain kena samle. Tuhnya. Jadi kanggo sakinah teh kumaha dipasihan mawadah sareng rohmah. Teu Bu. Tah hayam mah teu dipasihan. Teu dibere nu kitu. Matak hayam mah gonta-ganti beda keur hayam mah hukum, Pak. Nya, lamun aya jelema gonta-ganti hukum mah ciga naon? Hayam mah keur cicing nangkring, aya we gadis ngaliwat berendanten lain gadis keur hayam mah. Bogoheun diudag. Lulumpatan ka mana ge diudag ge ku jago teh. Memperkosa sanes. Sanes. Ya hayam mah kitu. Nah sana geuning udag-udag itu seni bercinta hayam mah kitu. Senina teh mun dina lagu mah mun dina film mah India meureun nya, lulumpatan gitu teh. Meureunan walau. Tapi lamun manusia kan sekarang seperti gitu, aya nu resep bogoh udag teh teman siga hayam kan. Hariwang ayeuna teh Bu sok ya. Putra ibu uih sakola jam 8 can uih ka bumi makaning istri hariwang teh jaman ayeuna. Aduh hariwang. Lain hariwang sieun ku serigala sieun ku maung. Sieun ku jelema nu leuwih bobrok batan binatang. Binatang mah pa siga hayam tadi lulumpatan milarian pasanganana geus beres mah geus we. Ari jelema mah pan dicokot perhiasanana jambo dibunuh jambo dialungkun mantak leuwih ti binatang bener lamun jelema teu make agama nya lamun hatena teu dipake bakal siga binatang balhum adol bahkan leuwih sesat tina binatang ya hayam lamun ayeuna nempo pare keur dipae ya pacokan pareana geus pinuh mah telihna balik cara ayeuna hayam mawa karung sok. Mentak mun ibu moe pare loba hayam, tong nyalakeun hayam. Da hayam mah teu apaleun eta pare Bu Haji, pare Pa Haji. Nya, tong ngalepatkeun hayam. Lepat mah urang we naha atuh moe pare dinu loba hayam. Nya, tapi da sakuat-kuatna hayam mah cokan da geus pinuh mah telihna gara baralik moal mawa karung. Tapi lamun nu boga hayam, saha nu boga hayam? Jelema. Beak tah beras raskin di jero gudang. Dina koran aya beras raskin di gudang hilang. Kusaha. Ku hayam. Leungit jeung karung-karungna. Oh, eta mah kunu boga hayam. Saha? Malah aya gudang na ge leungit. Aya nu kitu, Pak. Lain leungit gudangna disulap teu aya, aya nu ngajual. Ternyata sertifikatna aya dua. Pernah aya kalaman siga kitu. Hiji tempat sertifikat aya dua riuh Pak daerah-daerah wetan. Tak hati-hati teh. Tuh di dieu. Naon ari sakinah mawadah sareng rohmah? Uhatu sukun bi amroini. Ketenangan, ketentraman, sakinah dikelilingi oleh dua perkara. Satu al-mawadah, dua ar-rohmah. Matak berarti sakinah mah muncul karena aya mawadah sareng rohmah. Teu aya we mawadah, teu aya we rohmah, moal aya sakinah. Moal aya. Jadi ibu mapin hoyong bapak hoyong sakinah di rumah tangga, jaga mawadah sareng rohmahna. Tengke terangkeun mawadah rohmah teh. Wal mawaddatu takunu awwalan, summa innaha tufdi ila rohmah. Mawadah itu terjadi pada yang pertama kali. Dina rumah tangga mah begitu ngabangun rumah tangga nu muncul teh mawadah. Mawadah teh rasa cinta kasih pasangan muda. Pak tangke beres mawadah, datang rohmah. Rohmah mah nyaah deudeuh. Jadi lamun si Nin milarian si Aki ka gunung, abdi kantos ngalari ka gunung. Sok ngiring baka purma tiap Salasa ka gunung. Tayata aya nini bari jeung nyanak pajang jaba hujan ageung. Ujang, ninggal si Aki teu di luhur. Henteu ni tadi teu aya. Aduh kumaha nya? Makaning sana si Aki teh saliwang. Terang saliwang. Kurang dengar. Eta ku dipilarian mamawa payung geura sok.
nasihati teh siga Arjuna. Ah, geus teu ieu rupa mah malah justru loba kakurang jadinya ah, tetar ramah teh. Matak nepi ka pake trok itu cek paribasana bisa terjalin hubungan rumah tangga manusia mah. Bisa sakinah, naha sabab pamengkeutna dua. Kahiji mawadah, kadua rahmah. Ta ibu sarang bapa kedah ngajaga nu eta. Mun nu eta aya, aya sakinah. Tinggal dihandapna. Qala Mujahidun wal Hasanu wa Ikrimatu. Mujahid, Al-Hasan dan Ikrimah mengatakan, al-mawaddatu an-nikahu. Ari mawadah teh nyaeta nikah. Nikah dina kitab nu sanes mah sanes nikah akad, Pak. Ai al-jima'u sebadan. Matak di rumah tangga supados sakinah suami, Bu. Kade perhatikan sebadannya. Matak aya hadisna keras ti Nabi saha nu diajak ku suamina tuluy nolak. Tidak mau nya maka dilaknat oleh malaikat nepi ka subuh. Tapi lamun tidak mau nate bukan udrun syar'iun ari kitu mah sedang datang bulan, sedang nipas, sedang melaksanakan saum Ramadan misalkan tuluy suamina ngajak terus urang nolak eta mah aya udrun syar'iun eta mah. Kena naon? Ya mah alasana lain eta. Alasana teh biasana nama naon bu? Carape terus naon dingan. Tuh aya ibu tunuh. Nya ta eta mah nu kitu anu dapat laknat teh. Kade, ye abdi ngawas dina artikel tina kesehatan, tina hadisna, tina syarah hadisna sampai ulama nyarios kieu, ye perhatikeun kepada perempuan. Dina nu sanesna mah aranjeun nolak. Yeuh, dosana teu leuwih luhur batan ieu. Buah tubuhana anggu ah cik saisa. Ah bapak sorangan we ah carape misalkan. Dosa henteu, dosa. Tapi tidak sampai mendapat laknat. Tapi nu ieu mah hiji. Wah, Pak. Terus naon nolak dan nolak nanti dina kitab-kitab syar'i mah aya dua, aya nolak bil qaul. Nolak dengan ucapan alim, moal, tunuh, capek, naonnya alasan teh. Nih dikasih bapak nate baeun cicing we. Teta aya alasan anu kulisan. Aya oge anu alasan teh bukan bil lisan, bil fa'al dengan perbuatan. Kumaha carana dengan perbuatan? Si isina teh keur nonton TV ima contoh. Tiba-tiba si bapak nate nyaketan we, calikna. Jol guat. Nya hordeg di anan, bade ka mana mah nyeuseuh. Nah jadi loba seseuhun tadi mah eueuh. Teh teh penolakan walaupun moal tapi surti isi akan ngadeukeutan siga nama yeuh ah geuwat teh nyeuseuh. Teh eta geus kalebet dilaknat. Da inamal amalu biniat mah Allah Maha tahu. Jujug pa mama ka pasar heula nya sore-sore ka pasar tarutuk pasarna ge. Tapi da eta mah alesan tah kade. Disebut lagi minal kabair. Jadi sedina kitab-kitab syarah hadis seyogianya seorang istri komonutus usia rada taek maka luhur da libido pamegat jeung istri mah beda bu kekuatanana mah ieu mah pamegat mah kieu dina hadis muslim saur nabi teh lamun anjeun nempuh hiji istri tulu aya perasaan dina hate cik nabi geuwat balik temui istrimu toh pak gerak dangukeun hadis eta bu. Kalau kamu melihat seorang perempuan, tuluy aya perasaan dina hate, kade berarti lalaki masuk ujug-ujug. Sok tiba-tiba gitu, Pak. Nah, kalau bapak nempuh hiji istri di luar tangtosna, maka Nabi berpesan, pulanglah, temui istrimu. Karena apa yang dimiliki oleh perempuan itu sama juga dimiliki oleh istrimu. Mata ibu tongeran lamun si bapak tiba-tiba jam 10 siang di kantor teh nelepon assalamualaikum mah bapak bade uih heula aya naon ari bapak we haki istirahat acan geus uih kira kene cikene eta sanah hadis muslim teh kitu matak ari jalma anu ngaji mah duanana arapal hadis kadang mah teh ku puterana ari nu ngajinya si bapak jeung si mama ngomongna teh hadis tuh pan apa nyebeunnya teh eta cek si istrina teh geus atuh bapak ka dieu ulah kieu ari dia nempo naon we atuh tungkul atuh panon teh jadi riweuh ka di dieu lah kitu ka eta
tangga jaga mawadah ma eta gerasok bapak geus beres aina menemukan menyampaikan ke istrina angkat ka kantor sakinah tenang tentram moal jajan di luar da geus dibekelan bekelan naon ya timal mungkin naon dilebat-lebatkeun manya geus tuang wareg papangih jeung cireng di jalan kabita ku cireng wareg. Nanti kita iklan TV dengan ayah si istri, suami rek angkat ke luar kota, buat bekalan makanan, yuk sini, biar tidak jajan di luar. Jajan naon, jajan dalam tanda kutip. Ia nemutkan kitab ia tinggal, yang dina keterangan Mujahid Al-Hasan Ikrimah mawadah teh hartosna anikah anikah teh nyata aljima. Tah sok ibu perhatoskeun kanggo urusan ibu mah ayeuna punten entong nurutkeun ka hayang diri sama libido urang jeung libido itu mah beda itu masuk ujug-ujug urang makan di bumi teu loba tumpat tempo jeung teu loba nu katempo ai si bapa mah ujug gegedor balik deui ti kantor teh ulah si atuh akang itu kumaheun masih kene aya seseuheun piraku ulah kitu ipunten nya ieu sok kadang-kadang ai si bapa nu atoh yes alhamdulillah puasan hatur nuhun kitu aya. Tapi ada iya abin nerangkan kia lain pesan ti para bapak lain ulah kia mual kitu si bapak ngobrol ke Pak Ustad ante ya maca hadis ya mah ya jadi ke ibu mah kade ulah naon gitu ulah ngukurkan kahoyong diri tuturkan kahoyong suami insya Allah suami anu baik mah akan mengikuti petunjuk Nabi istri nu tadina alim ge jadi hoyong nu tadina benci ge jadi resep gitu tah. Kena tama urusan arapal bapak jeung ibunya. Mentak cek bahasa agama teu meunang ciga hayam bareng geus bre geus geusan ulah. Mun dina olahraga mah ulah ujug-ujug lupat ulah. Wah pemanasan heula. Bisi tijalikeuh keh kitu. Tah kitu da. Dina bahasa keteranganna ge ceuk guru simkuring mah almarhum Allahu yarham ieu. Istri mah kudu loba dionang. Mun loba dionang kakara nyang hareup seuri datang. Ala laki mah teu kudu diorang datang wae. Ngan ibu surti, kudu surti. Wih damel suami, apal hanaang teu kudu menta cai. Kuat mawa cai da pasti hanaang. Nya surti teh teh ibu di darieu sarurti. Begitu rada suami Kang cai alhamdulillah mah hanaang bapa teh. Tuak dieu kerempok ka dapur, oh berarti lapar. Song eta tetap piringna berarti lapareun. Tuak togok ka eta ka jaman, oh berarti rek manis siapkeun anu kana kitu. Geus sakitu contoh mana ciga nunuhuan sakitu contoh mana loba-loba teuing teh surti tapanya surti ya mang geus geus dehem-dehem teu ngarti wae pan aya suami teh istri carana teh kitu lamun dehem sanapa mah kadenya bapa dehem teteh kade teteh loba budak aya ngomong hese ku dehem we gitu mata aya dehem di luhur teh hem gitu ya terus cerita tangan teh ucap eh tenang si akang ah antep gitu mata ngajak oke okay, ngajak teh bisa kulisan bisa ku isyarat dah pastilah suami istri apa nolaknya bisa kulisan bisa ku isyarat walaupun teu ngomong alim tapi ku cara ngajengkel ciga tadi ujug-ujug loba seseuheun we ujug-ujug angal di barukaan hordeng di laanan. Ah tadi eueuh gawe ari di deukeutan jadi loba gawe. Tah, nepi ka si suamina teh, eh gini loba gawe ah moal ah teu jadi. Tah. Padahal si istrina teh maksudna mah nolak catet tah, dilaknat, Bu. Ih, hariwang dan nempo ka dinya mah. Mantak lamun si bapa katadunan kebutuhanana eta nu disebut litas kunu sakina. Kanggo para bapa mah eta teh disangka sepelenya si ibu padahal eta teh 1000 pele lain sapele. Disangka remeh padahal sangu itu lain remeh sangu ya, sangu bapak kumpulan beribu-ribu remeh. Jadi itu hadis Nabi lamun anjeun nempo geuwat balik cenah temui istrimu tuh tak jadi suami mah sok kadang-kadang ujug-ujug tak eta mawadah teh anika perhatikeun sok gera kitu ya bulah mamah-mamah dedeh mampanon dina tipi ningal abdi pernah ningal kieu. Eta mah beledag gue langsung teu disinglir-singlir teu di ieu malibir-malibir beledag-beledag gue da keur mah istri ka istri deui meureunan. Lamun teu bisa jeung teu kawawa jeung hoream sok berbagi jeung nu sejen kitu mamah dede. Ieu lain abdi.
Mun kira-kira ibu misalkan capeknya si bapak teh aduh riwi mah kalau teh kalah gebeg ieu sok atuh berbagi. Kira berbagi maraos. Kieu teh euceu mana si Akang? Alhamdulillah giliran di ditu. Kayak abdi mah dinten anu tenang ayeuna mah. Tuh, enak ringan, Bu. Hampang. Ringan we eta tapi hate. Atuh nah ari henteu mah berarti ibu sik pamarendah mah kudu nanggung opataneun sok. Oh, opat isi kudu ditanggung ku nyalira. Siap teu? Ari siap mah sok alhamdulillah. Ngalamun teu siap berbagilah. Si bapak atau heun. Ari di bapana geus saroleh kieu moal puseuh. Ya mah mata ieu perhatikeun. Disangka sapele urusan ieu teh padahal suami pirang-pirang anu angkat ka kantor ranyai di kantor amek-amekan di kelas amek-amekan ternyata masalahna hiji can sarapan jadi kadi berita ranyai kitu can sarapan ari ibu naon kitu ranyai eta kade teh ieu masalah teh siga ieu mah aya hadisna Bu. Ku abi dibahas hiji hadis eta hungkul eta aya 10 makalah hadis eta hungkul mentak ditinggal mah ka ibu-ibu teh berat tapi ku ibu-ibu mah dianggap sepele dianggap masalah kecil mentak padahal di dieu mah eta teh numbuhkeun mawadah teh eta ya ai rohmah naon rohmah mah walad ke lahir katurunan ieu pendapat saha Pak pendapat Mujahid Al Hasan Ikrimah karena bidalika anhuma dia Allah memfirmankan dengan kiasan tentang keduanya. Jadi eta teh mawadah teh kiasan tina nikah aljima. Rohmah mah kiasan tina alwalan. Jadi rumah tangga bisa tetap renggenak di tas kunu, lamun terjaga hubungan suami istrina teu boga katurunan eta teh lengkap teh kitu. Di tas kunu ilaiha. Ngan kanu teu acan gaduh keturunan cek nabi nu disebut mandul malin nu teu boga budak. Mandul mah nu budak na loba tapi hiji teu aya nu saleh. Ya Bu, anu teu gaduh putra mah tiasa ngurus putra wargi, tiasa ngabiayaan barangkali nu sanes, bisa jadi amal soleh kanggo urang. Fa inna rajula, harap sing didi Pak. Wakila mawadah lisyabah wa rahmah lil ajuz. Mawadah mah bagi pasangan muda-mudi. Bu, pami ibu tos nikah baheula meureunnya ieu mah ayeuna mah da geus wios lah terlambat oge. Mun begitu beres nikah sok dangdos. Kangge saha hukumna wajib keur suami mah wajib Pak. Ya mah lain banyaknya di darah abdi wae contohna abu aya nu kieu. Nah ibu ayeuna mah taradang mos ada geus payu ieu. Tuh anu can tadarang dan abdi mah geus boga suami justru geus boga suami teh kudu dijaga keharmonisan teh sok dangdos. Teu kudu mahal-mahal ayeuna mah. Tempelkeun naon wae hayang lipen beureum teu kudu kulipen nu mahal melipik da. Bala maya pikda ningan gitu kan. Beureum. Tak, tapi aya suamina anu loba kahayang mah tu sana siga batur tempo. Batur mah nu goreng ge dipulas mah jadi alus gitu. Nya si ibuna teh ningali dina daftar harga tuliskeun hiji-hiji kieu tapi tah senakang sakieun kangon siga itu teh. Sabara puluh juta. Teh suamina teh mah bapa mah menerima apa adanya. Kitu cenah. Padahal mah da teu kudu mahal-mahal. Bu asa rapih sareungit ieu abdi ngaos dina kitab Nurul Qobas aya namina pakar ahli nahu namina teh Abul Aswad Adu Ali pakar bahasa Arab Bu waktos nganikahkeun putrina anjeunna masian nasehat sugan teh kitunya aya nasehat ulama besar mah nganeka nganasehatan putrina anu bade nikah teh wah kumaha kitu ternyata nasehatna teh ringan Bu ngan tilu akrimi anpa zaujik wa ainaihi wa udunaihi. Hup sakitu. Yeuh anaking ya bunayati anaking jemat awaking perhatikeun. Akrimi jaga olehmu anfa zaujik hidung suamimu, jaganya hidung suami kamu. Lain di lapan di PK herang, lain kitu. Dina keterangan aya di handap la yasyummu minki illa thayyiban. Kadenya suami anjeun ulah mencium ya darimu kecuali yang wangi wala yang duru ila jamilan ulah nempo kajaba anu indah wala yasma'u ila hasanan ulah ngadangu eta suami anjeun kecuali nu harade sakitu Pak. Jadi pesanna teh pesan keseharian nya Bu. Jadi hidungna jaga
siapkan wangi-wangian ngan ukur suami orang resep teu kana wangi siga kieu da teu setiap nu wangi eta wangi cek sakabehna bisa jadi seungit cek ibu cek suami mah kan lain Kang ieu seungit teu aduh ieu naon mah puyeung ki ieu teh mahal produk baru parfumna ge produk minyak wangi rasa durian pan aya rasa berry nya jeruk ya mah durian tongkek suamina nya abdi we waktu ibadah haji ka ditu bu masyar sidi suur sidi hadis tafsir ku urang arek teh ditanya inta maal hurma kamu ka dieu bareng jeung istri cek abdi teh ah teu nyalira we sendiri oh cing sabar cenanya amun ibadah haji sorangan cing sabar tapi saya boga hadiah keur maneh cenah kitu merasa urang mah yeuh hadiahna minyak wangi ke uih ka tempat kamu di negeri kamu pake dijamin istri kamu moal hayang jauh deket nempel terus wah ieu kucing suburi ieu jauh hade ieu cinta cimat kitu macam bahasa inum urang mah nya simpenna ge dina wadah ieu paspor bisa inum mentah subkeun bu datang ke Bandung untung can dipake cing teh bu cobi ambung resep teh bau kieu cing aduh aih mah lieur kieu lieur entong ka ditu untung can dipake mun geus dipake moal dek deket malah berarti hidung orang beda jeung hidung itu telepat orang Arab mah bener ngan ari seungit ceuki di jalma kan belum tentu wangi untuk yang lain pan bapak lamun ibadah haji atau umroh calik we nungguan salat magrib jo colek colek nian pandangan teh ku urang Arab bari ngaliwat maksudna menyengitan eta teh alus ngan ku urang di abung mah aduh ieu tarik teuing kieu ya. Jadi lieur nya eta diwasuh ge seungitna mah kuat pisan heuda seungit teh cek itu cek urang seungit teu belum tentu matak lamun bapak bade ibu bade meser seungitan sok konsultasi sareng si bapak jaga hidungna tinggal nabi mah ditaros ku aing ku sahabat Aisyah ditaros wahai Aisyah apa yang dilakukan nabi ketika mendekati istrina jawabna naon bada'a bisiwak beliau memulai dengan menggosok gigi entah apa mun bade nyaketan pasangan teh nyekat waseulah nabi mah teu bau mulut ngan geus jadi akhlak we kitu kabiasaan tidak pernah mendekati istrina kecuali nyikat gigi heula ibu sok dinyikat wasara bapak bapa bau belenok bau sagala geuning tapi sunah nabi mah selalu pingin menyenangkan hidungna nepi ka Aisyah ditaros boleh teu ayeuna pake daun inai do ini teh sok ngopacar teh ningan cek Aisyah tidak mengapa pek ngan aku mah tidak menggunakannya karena kekasih ku Rasulullah tidak menyenangi baunya tara abi mah Rasul teresep bauna tu lamun jadi ibu kedah terang suami teresep naon singit naon pan aya anu seungit sesuatu cek batur mangan suami urang tersepen berarti ulah jaga hidungna sok nyikat wawas bade caket teh mun perlu masih keneh kurang pake permen atau pake hah tah pan aya ningan lambang pergaulan anda ningan lambang ngomong teh kembang we nu kaluar teh eta nu kitu alus mah jadi deket jeung pasangan teh kembang hungkul kitu modelna iklan mah sareungit akan sangat mengganggu sudah dekat begitu dekat sehingga bapak hoyong lapar hoyong tuang begitu napa mencium sesuatu yang kurang enak da rasa naon rasa lapar teh sok kadang-kadang ngurangan nya ye suami geus sono jeung urang terus aya nu teresep bauna datang tah matak tutupan jaga hidung suamimu jangan mencium kecuali yang wangi jangan melihat kecuali yang indah Kang saya teh mamah nganggo acuk ieu aduh mah 10 tahun lebih muda lah nganggo eta mah sok pake ulah mah entong eta ieu eta mah siga siki saga entong berarti dukana on siki saga teh meureunna teh cocok warnana teh eta nganggo ngajaga mawadah tapi Kang kemah aya hiji hadis khusus seorang bapak teu meunang gegedor tengah wengi lamun uih teu mana wae komo lamun bapak uih ti luar kota, ti luar negeri, lami ninggalkeun pasangan. Dina hadis Bukhari teu meunang keketrok panto tengah wengi. Tapi ulah kieu abi cenah usah uih tengah wengi ka mana heula tuh amang heula we ah di Bandung ke subuh uih. Ulah. Lamun maca hadis eta maksudna mah tidak memberi kesempatan kepada istri untuk berhias. Karena menghadapi suami yang sudah lama pergi jauh tidak ketemu akan membuat rindu. Sok siapkeun karena kalau
para bapak gegedor tengah wengi dina kitabna, bapak akan melihat sesuatu yang tidak menyenangkan, akan mencium sesuatu yang tidak mengharumkan. Heh, dibuka teh panto, dia baca wig-wig. Bahasa Belanda teh sabik wig teh. Cawig wig, jaba ditempo teh ieuna hidungna bodas kabeh ieu hidung, naon teh tetes masker. Jaba dahdir ka mana-mana misalkan. Mata dina kitab kontemporer mah dina kitab fikih ayeuna boleh, tidak mengapa hadis Bukhari dilakukan asal informasina diberitahu dulu ka istri. Mah, bapak ye jam 2-an ye ka rompok wihna ye dugina ye. Pasian terang di jam 8, jam 10. Si ibu siap-siap. Boleh eta mah. Nya malas yang ditelepon, Pak Dwi ke mana ya? Oh iya, dugi ke Padalarang mah. Oh berarti ya, ya waktu keneh kanggo persiapan. Baheula mah can aya telepon, can aya naon dengan papa tinggal itu. 5 kali dihaneutkeun cai, tis deui. Ai papa ka mana heula atuh? Aya. Haneutkeun cigana mah ayeuna. Geus teh eueuh, tis deui. 5 kali saya dihaneutkeun. Ternyata Pak punternya emang nambah ka dieu. Dina perang Tabuk Rasul dengan para sahabat terjadi perangna, wih teh utuh. Begitu pulang ke Madinah, kanu ngariwayatkan dari situ Jabir. Jabir itu meriwayatkan hadis itu. Nikah, anyar nikah. Cek Nabi, adik kamu menikahi janda atau gadis? Kata Jabir, saya menikahi janda. Kenapa kamu tidak menikahi gadis? Biar kamu bisa bersenang dengan dia, dia bisa bersenang-senang dengan kamu. Jadi dianjurkan nama upami perjaka, ya ka gadis. Nah, siga tadi Nabi nguniakeun kitu. Tapi begitu ditaroskeun, naha nikah jana? Karena aku banyak memiliki saudara. Dia ingin menjadi sosok ibu di rumah tangga atau di rumah kami. Dan Nabi tidak bilang apa-apa. Berarti menikahi jana hukumnya boleh. Ngan selalu Nabi mun bisa mah nya atuh ka gadisnya lamun teh mah resep gadenya nya pek bae, komo aya alasan tadi mah. Nah, Nabi begitu perang jeung eta berangkat Jabir ngiring, segera pingin pulang Jabir teh. Kada pangantian anyar atuh. Tetapi di tengah jalan begitu masuk kota Madinah, Nabi bilang, ulah tergesa-gesa, lambatkan perjalanan. Ke urang uih ke Madinah, Aisyah. Padahal cek para sahabat, sore gak bisa nepi. Tapi nah Nabi dikat ku Nabi, tepa. Ulah tarik ting sana, lempang nalalaunan. Supaya nepi ke ditu Isa. Nabi ngutus sebuah pasukan, ya beritahu Madinah. Pasukan sudah mulai masuk Madinah, segera datang ke rumah. Jadi aya informasi heula, nu ieu mah laun, nu ieu datang ka ditu tarik. Jadi kan penduduk Madinah jadi apal bahwa pasukan sudah mulai pulang. Oh, ararato istrina Bu. Nah, ku Nabi dikat ulah wakat cepat-cepat masuk Madinah. Kata Nabi dua dina hadis Bukhari. Likae tamtashito sa'isatu wa tastahidal mughibah. Supaya tamtashito teh almistu teh sisir pameres. Tamtashito Asy-Syaisah, Syaisah teh perempuan anu rambutna kusut. Supaya perempuan-perempuan anu rambutna kusut tamtashito bisa ngagunakeun almistu pameres. Dangdos maksudna mah. Nya, ngan anu kadua sok rada aneh teh. Wa tastahidal mughibah teh anu kadua apa anu garis bawahi. Ari mughibah teh istilah kanggo istri anu ditinggal lami ku suami. Sanes musibah, mughibah ngamogin. Ibu abi bade ka umi ibu ulah abi nuju mughibah, ta mughibah teh berarti nuju teu aya suami lila. Ulah ka ditu. Mughibah teh ditinggal lama oleh suami. Tah, naha Nabi masihan waktu ulah wa kasub ka Madinah. Ya kewe Isa sanak ka dituna ka hiji supaya mereka berberes memeresan rambutna ibakeulah segala diberesan. Nu kadua ta wa tastahida. Tastahida teh tina hadid. Hadid teh asalna beusi pisau cukur. Supaya si istri-istri anu dikantun lami ku suamina bisa ngagunakeun peso cukur. Nyukuran naon? Saeta. Dina kitab fikih khumsun minal fitrah, 5 diantara anu disunatkeun dibersihan. Naon tah diantarana? Halqul anah, puntennya sanes kotor. Halqul anah teh membereskan meresihan rambut yang tumbuh di bawah perut. Terus segitu lah tuh kudu diperpanjang. Tapi ibu ulah nunutan, kade merhati kenana. Nu luhur mah diperesan, nu handap diparasan. Meresan, parasan. Ulah tibalik, parasan, meresan, ulah. Eta abi tetangga walar mun ibu wih gitu. Eta berarti ibu nunutan.
Ternyata dina kitab-kitab kesehatan ikus agama dipiwarang homsun mina fitrah. Ternyata ku ahli medis oge ieu teh kesehatan. Aya hiji kutu namina fitirus pubis cek bahasa kesehatan. Eta kutu yang akan menyerang tempat itu. Kecil tapi lamun nogon bika 400. Ayana di pangkal-pangkal rambut itu. Itu bisa menular melalui anuk, melalui apalah pakaian. Sampai digamarkeun aya gambar budak leutik alit keneh kena tahalisna ku eta kutu. Aya kutu heh ari tara dibersihan mah siga jukut misalkan tara dibersihan ngajajabog kitu. Aya orai segala di dinya. Hak bersihan, beresan ternyata akan hilang tah. Maka dina keterangan anak tidak boleh anuk seanuk bapak ibu anak entong masing-masing suami istri anak teteh dedeh uwa aki ini pisahkeun masing-masing. Ieu mah sakeluarga anukna hiji. Mamah yang iba ke si aki heula, tunggu si aki nembe pilihan kabeh. Ulah. Itu kesehatan. Menyerangna ke anak-anak mah beureuda anak kecil mah belum tumbuhnya. Ieu tah halis diserang. Kan ketempuanna ku alat pembesar bisa dilihat. Ku agama mah geus tibaheula. Tastahido ternyata tastahida ternyata dina kita pikir naha kudu diberesan diparasan selain kesehatan ipun tanya dina kita pikir nah, kesehatan kebersihan keindahan geus tong dituruskeun lah rada hesenya ieu teh sanosa naon indah-indah teuing da eta teh keindahan saya teh mentak mun suami geus jauh-jauh teh sok bersihan beberes supaya ararindah. Nampo ibu, si ibu geus beres bersih sareungit. Enak teh Pak, wih pedan juang keur naon rindu ka istri tiba-tiba dibuka teh assalamualaikum. Geus sareungit, geus bebersih, sangu geus haraneut, cai hararaneut, sagala hararaneut. Nya, entak eta ku Nabi diwartosan heula coba lamun uih geus gegedor. Jaba kurut. Wah, Pak. Dah dir ka mana-mana. Oh, ya boboko na rangkum hayam di mana imah teh wah siga kapal pecah. Tuh, ieu teh Nabi teh uih perang Tabuk, Pak. Tapi begitu masalah rumah tangga diatur heula. Kanggo naon? Mawaddah. Jadi rasa eta teh dijaga, Bu. Matak saneh jaga hidungna, jaga matanya, jaga telinganya teh masalah alitnya, tapi nu alit eta bisa dampakna teh ka nu barada, da teu pira teresep kana bau awakna. Aya nu kita tapi suami alim nyarios gitu. Ta urang selaku ibu persiapkan ayeuna mah rupa-rupa pewangi. Pewangi helm we aya. Hayang helm seungit semprot. Pewangi sepatu aya. Pewangi naon nu teu aya sok jaman ayeuna. Tah, geus tong diteruskeun eta contohna. Kahanapna we ayeuna teraskeun. Jadi ari rohmah mah lil ajuj untuk pasangan yang sudah lanjut. Fa'inna rojula yumsikul mar'ata imma li mahabati hilaha awli rahmatin. Karena sesungguhnya laki-laki atau suami akan menahan istri adakalanya karena kecintaan kepadanya, mawadah, mahabah, dan adakalanya li rahmatin, rasa sayang kepadanya. Jadi seorang suami akan menahan istrina karena dua penyebab. Mahabah, mawadah, tea, dan rahmah. Lamun lengit dan dua iya, nah, hilanglah. Mantak supaya litas kunu teh jaga mawadah waroh. Ayo orang masuk sakinah mawadah romah disajadarkeunnya. Padahal mugia Allah masihan kula warga anjeun teh kulawarga anu sakinah. Lantaran dikuatan di leman nya ku lem mawadah sareng rohmah. Mawadah mah keur ngora beres anu ieu mawadah muncul rohmah. Mantak nepi ka iraha ge pake truk itu terus we sakinah da lema ya dua. Mawadah makir usia muda, rohmah bagi sepuh. Tak nanti pakai truk itu bisa diperhatikan, dijaga. Di bawah nak halaman 2. Wa ashiruhun nabil ma'ruf dan pergaulilah mereka dengan cara yang baik, patut. Fa in karihtumuhunna, cebi gara bu awas. Fa in karihtumuhunna, kemudian bila kamu tidak menyukai mereka, sah kamu teh suami, tidak menyukai mereka, sah mereka teh istri. Berarti bakal teh bapak hiji waktu tidak menyukai istrina, bakal ce Quran ge. Ngan lamun bapak hiji waktu teresep ka ibu, saur Quran, fa asa ang takrahu syai'an ya. Wa yaj'ala Allahu fi khairan katsiran.
maka bersabarlah, karena mungkin kamu tidak menyukai sesuatu, padahal Allah menjadikan padanya kebaikan yang sangat banyak. Sabar, lamun orang benci, bapak teresep naon, naonnya teresep na, ulah waka, diceraikan, didolimi. Bisa jadi orang teresep hiji perkara, padahal dina eta nutu orang dipikir resep teh, aya kebaikan yang begitu banyak. Jadi sebanyak suami-suami anu sebetulna mah geus loba teresepna tapi dipertahankeun wae da terang dalil. Ya, ulah hoyong ganti. Sebab cantang tu diganti bisa lebih alus. Tae bahasa dengan kolot tuh nya tungtungna mah ka mana cik balikna? Anger we. Tuh nya. Ka mana teu nuwarna teh kitu jadi babasan yang sering diucapkeun di nya. Da hari nikah nak ke istri deui mah kala manusia deui mah anger we aya kekuranganna. Sanusa deui mah beda imah, luguih lungguh. Tara nyarios emah lungguh timpuan dalemna teh nyaan. Sok mulai geura sok nikah. Aslina bakal katempo. Tumbuhan. Fa in karih tumuhunna ta ye bu mun ibu hoyong terang naon penyebab suami benci ka istri? Wahbah Zuhaili narangkeun opat. Di antaranya iya biasa nu biasa suami tersep ka istri teh. Fa in karihtumuhunna jika kalian tidak menyukai mereka li aibin min ahfi akhlaqihinna karena cacat akhlaknya. Sugan teh akhlakna teh saya sadaya na geuningannya bahasana sok kasar, geuningannya gede amek, geuningannya rupa-rupa lah. Geuningan boros pisan jajan wae online mah meus-meus paket gitu. Kata aya bahasa di WhatsApp, lamun bapak jarang ngajak jalan-jalan si ibu, kamu pasti bakal banyak mendengar suara eta. Paket. Sok, cahiji karena aib akhlakna. Betul kan, Bu? Sok, da kadina mah kataringal anu terang burukna urang saha pasangan urang. Pasti eta. Baheula mah diempet-empet, dijaganya, Bu. Sebelum nikah mah baragus pokona mah ai sugan teh teu kitu nya geuning buang angina teh di mana wae tah aya kumaha jadi ninja aki mah lamun hayang buang angin teh bawa ka kamar bledag bunga teh batur bubar naon-naon pantai deui jaga hidungna jaga matanya jaga telinganya nu kadua au qabhin fi khalqihinna atau jelek penciptaan lahiriah eta mah khalqun mah fisik khuluq mah psikis atau tabiat. Ada ibu mau terus kenceng pan ieu teh damis teh nya. Baheula kenceng cururuk ayeuna. Baheula mah lamun senyum meres waos teh meres. Ayeuna mah beres. Aya kitu bedana meres jeung beres. Hari beres mah beres teh ayaan. Nya, leuwang neponang ge. Baheula mah beres senyum teh da beda atuh. Muncul mulai hilang. Ya, kerutan mulai banyak. Tambah usia, tambah rasa tidak senang pasti dah aya, Pak. Mun awal berjumpa mendingan begitu tepang, wah, subhanallah, ieu bidadari tak bersayap. Cuma rudak aya nama bidadari tak bersayap sagala. Ego silalah mah balai bidadari. Bahasana. Aduh, tong disebutkeun. Tahiji goreng akhlak, kadua goreng awak, itulah penampilan. Ya mungkin si laki-laki akan tidak senang. Matak ibu jaga akhlakna di depan suami, jaga awakna di depan suami. Supaya suami teh terus merasa nyaman. Ya mah adik kabatur ulah nempo, ulah hayang, ulah resep. Urang teradang dan ya suami ge normal. Ayah perempuan liwat, suami teh ngaliuk. Si istrina kieu, atuh satu daya abdi, gitu. Ya. Menang nempon itu ari sakali mah teu naon ujug-ujug aya perasaan mah aya perasaan geuwat balik tong nempon itu tong nuturkeun itu jadi dina Islam mah teu aya bab tuturkeun teu aya Pak menempo hiji istri tulur resep balik kitu teu aya bab tuturkeun balik temui matak ibu kudu ngatos lamun suami uih sakali deui tah nya perhatikeun ulah kieu nempon naon tadi di jalan ulah kitu alhamdulillah wae uih ka urang mending uih mending ka ditu nuturkeun. Bu, jawablah mending uih mending nuturkeun. Ya mah nuturkeun ulah uih diantepkeun ya. Laki-laki teh makhluk Allah. Saur Imam Ibnu Hajar mah makhluk Allah yang paling rendah paling lemah. Ad'af
Lemah naon? Lemah dalam rangka daya tahan rem. Jadi ibu kedah terang dina kitab Fathul Bari, laki-laki mah dina urusan rem mengerem, ngerem hayang eta sok lemah, mentah sok aya mana tahan. Jadi pika tahan eta teh. Mun dina mobil mah siga dina greg, sakitu direm nyoroso de anger. Tah iya. Tah aya ibu mah diganyal ku ibu mah. Moal nyoroso daya urang. Jadilah ganyal yang baik. Gitu ke bahasa kolot atawa nukatilu litaksiri pi amalin wajibin alaihinna atau kebencian suami teh karena kurang apa bu dalam menunaikan kewajiban atas mereka seperti khidmatil bait pelayanan rumah ya jadi atawa kurang pelayanan rumah maksudna mah meureunan sagala teu bisa nyangu teu bisa yang masak cai wae tutung. Aye macak nu teu bisa gitu. Aye baheula naon atuh cenah Akang mangga kopina mending ngabudah sepat. Kengesan neng kengeng abdi. Terus nyambal kengesan neng kengeng abdi. Aduh cicit. Ye mah binangkit pisan nya bisa nyambal bisa gak ternyata nyambalna meunang batur. Nya. Dia ge meunang bae Kang budak ayeuna mah mun nikah teh bisa naon. Dari baheula mah sapuka pungkur lamun boga budak gadis bisa ge bisa ngabantu ka dapur. Ngareno sagala eueuh si emak teh kumanehna jalan. Budak ayeuna mah pan. Mama ari serok teh nu mana teh apa serok. Tah nu kieu serok teh teu apa. Nya budak apal alat-alat dapur. Da eta teh agadis eta teh. Kumatak ieu diajar ke lamun gaduh suami kumaha. Nya ulah sampaikan suami betah jajan di luar. Dina tipi aya pan rek leureun mobil teh da nampo digolah galeh we daging hayam kabita. Ngan berpikir di imah istri leuwih enak masakanna. Diantepkeun wah enak keneh nu urang kitu. Ulah ele sok buka resep-resep masakan. Bagaimana sih masakan enak? Teu naon buka. Ya. Gule domba tah sok. Naon tah? Lainanna samara na supaya suami teh betah di rumah. Tanu ka opat mah ka de bu ieu mah pa nu terakhir mah ye aoli li apa limailin minkum ila goirihinna teh ieu mah aya orang ketiga jadi bencina suami ka istri teh ka hiji akhlakna goreng dua awakna kurang tilu pelayanan rumah teu memadai sagala teu bisa jadi suami teh teresep nu ka opat nah mailin jadi si suami teh aya resep karena perempuan nu sanes tetama di luar dari kemampuan ibu etama sok lamun si suami geus nesep ka batur biasana kan itu sok teresep da etama sok naon kitu bu jadi seolah-olah lawana nah nya si bapak rada kieu ka mamah teh aya naon ternyata dia punya sesuatu tah saur Quran lamun bapak aya perasaan teresep ka pasangan lantaran nu opat ieu jangan tergesa-gesa mendolim, tergesa-gesa menceraikan. Bisa jadi kamu benci sesuatu, padahal dalam yang kamu benci ada kebaikan yang sangat banyak. Contohnya naon pak, abdi ngawas di kitab Al-Kabair, Imam Adz-Dzahabi. Aya hiji pasangan, lain pasangan suami istri, hiji sobat lah lalaki jeung lalaki. Nu hiji geus nikah, biasa dikunjungi patepang teh setahun dua kali atau sakali. Dina kitab Al-Kabair. Tahun pertama begitu berkunjung assalamualaikum sora di lebat bumi waalaikumsalam sora istri siapa di luar saya adalah teman dari suamimu pingin bersilaturahim cek si istrinya teh tidak ada suami saya sedang pergi ke gunung ke hutan ting balik deui ting henteu ting maot di jalan ting henteu kitu ngomongna teh jadi nah sumpah serapah kieu si temanna teh aneh kok si kawan saya punya istri seperti ini. Begitu cecalik dirinya telami ayah sumping kawana nyanak suluh suluh nanti dipanggul ku mau badak mangul suluh pan sagalak-galak na mau tara mangul suluh ya mangul suluh aneh pan ayah naon wah tahun berikut nama assalamualaikum waalaikumsalam dareh deh bisa kemana saya ini adalah teman dari suamimu tunggu sebentar semoga suami saya pulang dengan selamat bisa berjumpa dengan anda mendapat rembah atau oh, pokoknya nama saya lah ngan begitu datang suami nanti gunung wah mau deh panggul suluh teh kumanehna tak singkat cerita rek uih naroskeun nah beda tahun kamari jeung tahun ayeuna
cik eta sifat si temanna tahun kamari abdi gaduh istri goreng akhlakna ngan kuring sabar mayunan ka gorengan isi di rumah teh sempit hate teh jadi teu sarwana ngan aku diberikan oleh Allah kesenangan ketenangan ada seekor harimau besar nulineuk mun tiap balik teh sok ngajajakeun mungkin teh bu aya mau nglineuk ari ku Allah geus diajakeun ka lineuk mah nya lineuk pan di na sirkus ge loba nu lalineuk ieu mah boro-boro maung seuneu wae nu ceuk Allah tiis-tiis ka Ibrahim mah kumaha ieu maung atuh da gampil maung bada geus beres sesana diturunkeun eta si ieunana naon babawaan ceuk si eta jelema teh idhab pergilah kamu lagi ke sana barakallahu fik cik mudah-mudahan dibere berkah anjeun init ka ditu eta sok ngajajabkeun mah ngan ari taun kadua mah henteu cek eta jalmi taun kahiji kuring boga istri nu goreng pakut akhlakna kuring sabar tapi ku Allah dipasihan anugerah timah rasa sempit teh aya lega aya bunga aya resep eta aya batur gitu di hutan teh tapi maungna ari maungna sanose jalubikan teh ngomong kitu ngepikiranna tong ka mana wae ari batur di dieu teh lain batur nanan batur sok mangmawakeun suluh maungna gagah jaru Allah gitu tataun harita mah maot ta si isi anu goreng akhlak teh tuluy abdi nikah deui jeung isi anu salehah bisa hate abdi lega bungah tah ti harita maung teh eueuh heudah geus bungah meureun eueuh maung ngan kade bapa bisnis gage abdi ge pausa ciga si mamah tah urang ka hutan kitu ka leuweung sugane panggih jeung maung entong si dihakarekep maung mae masalah juga isi arek ini kalau wong nah sugan mah ya mau ngrek naon eta dina dina keterangan teh mungkin cek simkuring ieu nu disebut lamun anjeun benci ka hiji perkara bisa jadi dina perkara nu benci teh aya kahadean anu badak ti mana we bentuk kahadeanana mah gitu terus dianapna maka bersabarlah dan janganlah tergesa-gesa membahayakan menyulitkan mereka dan menceraikannya tuh Pak dina Quran mun bapa teresep ka pasangan karena opat perkara kata Imam Wahbah Zuhaili ulah tergesa-gesa menyakiti menceraikan sabar tahan bisa jadi apa yang kamu benci di sana ada kebaikan yang banyak di bawah nah, ayat hadis dari Abu Rojak bin dari Ma'mar dari Al-Amash terjemahnya ya banyak birisan tenteng dari Abu Wa'il ia berkata, seorang laki-laki telah datang kepada Ibnu Mas'ud. Lalu dia berkata, sesungguhnya aku telah menikahi seorang perempuan. Dalam keterangan lain, gadis yang masih belia. Dan aku takut yang membenciku. Lantaran berenang aneh nama, usianya geus rada lumayan. Tapi menikahi gadis yang masih belia. Aku takut dia membenci aku. Cek eta jalma teh laporan ke Ibnu Mas'ud. Maka Abdullah bin Mas'ud berkata, innal ilfa minallah. Sesungguhnya keharmonisan, ketenangan di rumah tangga itu dari Allah. Wa innal firqa minasyaiton. Dan sedangkan kebencian itu datang dari mana? Di setan. Nah, setan datang untuk membuat benci, liyukarriha ilaihi. Tah eta. Setan makieu butuh, dia ingin membuatnya tidak menyukai apa yang Allah halalkan. Istri orang teh halal, tapi sok hoream-nya hayangna teh kanu itu we. Nebe ka pesan anu harga 80 juta, anu harga 20 juta. Naon teuing meureunan martabak, naon lah tuangan enak makan online. Ternyata nu perasaan eta teh kan boga istri eta teh. Nah, atuhnya anu halal aya bikeun padahal makan anu halal 80 juta. Wah, atohun. Ya makanu itu diburemkeun wajahna dina TV aya suami sok main kitu wae. Ditanya ku reporter apa bapak punya istri? Punya. Kenapa tuh tidak sama istri? Kan itu mah jelas salah. Jawabna naon? Ini mah ada tantangan di dieu mah. Lain di nafsuna. Ya iya ada setan atuh. Jadi setan mah akan tidak menyenangkan yang halal. Lesep teh kanu haram ya, walaupun mahal ditebak. Ari isina makan gratis. Tinggal balik wae. Aika ditu mah da jaba kudu siur, jaba digerebek, jaba beunang, jaba katewak, jaba dipidanakeun coba gerak. Jeung isina pan halal dunya akhirat. Tapi setan membuat tidak menyenangkan apa yang Allah halalkan. Nah, Nabi Ibnu Mas'ud berpesan, apabila dia istrimu datang kepadamu, suruhlah dia salat di belakangmu 2 rakaat. Al-Amas berkata, maka aku menerangkan kepada Ibrahim, dia berkata, Abdullah berkata, dan katakanlah beres salat, Pak, Bu,
pernah teu salat berjamaah dengan suami? Sok hiji waktu mah aya keun tempat waktuna sering keun naha? Ieu pangaruhna geus beres urang salat berjamaah istri jadi makmum urang jadi imam. Pan bahasa bodak ayeuna dengan aku ingin menjadi imam kamu. Cek si istri teh, maaf aku sudah salat barusan. Si laki-lakina teh eta balik we ini teu ngarti sih. Heuh atuh dana. Padahal kitu kan, aku ingin jadi imam kamu. Cek si istri, abuh akan punta abdi tos salat na mae sana. Teu kedah di imaman. Ta eta, jadi beres salat ngadoa, ieu ngadoana apa? Allahumma barik li fi ahli. Bu lamun nyimpulkeun abdi kana doa ieu, ieu teh doa panganten teh barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma. Naha aya barakallahu laka nu kadua wa baraka alaika? Tika pungkur abdi lamun nerjemah sok ieu, semoga Allah memberikan berkah pada saat kamu dapat kesenangan, wa baraka alaika mugia pasian berkah saat kamu dapat musibah ketidaksenangan. Kitu tiba padahal dina kitab syarahna syarah hadis ya fathudil jalali wal ikram sarah bulugu marom jelas sanes kitu maknana barakallahu laka mah kieu maksudna semoga Allah memberikan berkah padamu pi ahlika bagimu pada keluargamu. Jadi urang teh menang barokah ti anak barokah ke urang, ti istri barokah ke urang, jadi mereka hadian ke urang ku hadirna ieu teh. Tapi lamun wa baraka alaika mati balik wa baraka sanah li ahlika pika. Semoga ieu nama dibalikeun ku keluarga anjeun, anak, istri menang barokah ti anjeun. Ya Bu, jadi sawangsul aya mah barakallahu laka mah urang suami mere berkah kahadean. Jadi wujud suami teh di rumah mere kahadean ka anak, ka istri. Lamun wa baraka alaika mati balik istri jeung anak urang meunang berkah ti urang, jadi timbal balik. Jadi hadirna anjeun di rumah tangga anjeun mere berkah ke istri anjeun, anak anjeun, anak anjeun istri mere berkah ka anjeun. Wa jama bainakuma tak gerak sok tinggal di dia. Ia malah yang doa panganten dengan mu bapa geus nyimaman istri ngadoa. Allahumma ya Allah barikli pi ahli. Semoga berikanlah berkah bagiku pada keluarga, keluarga teh istri ya atau anak. Muka dua, wa barik lahum piya, dan berikanlah berkah kepadanya, kepada keluarga piya padaku. Jadi artinya keluarga teh menang kehadean teh abdi. Ya kan barakallahu laka wa baraka alaika. Lalu doa lagi, warzukni minhum, berilah kepadaku rizki dari mereka. Rizki teh bu dina kitabna apa yang bermanfaat bagi manusia itu namanya rizki. Jadi mugia abdi dipasihan rizki ti hadirna aranjeuna anak istri kamu abdi. Balikan ayana warjukum minni, dan berilah rizki kepada mereka anak istri minni dariku, bukan timbal balik. Urang mereka hadian ka istri, istri mereka hadian ka urang. Eta barakallahu baraka alaika. Wa jama' bainakuma, ya Allahumma jama' bainana ma jama'ta ila khair. Ya Allah kumpulkanlah di antara kami selama engkau kumpulkan pada kebaikan. Ya Allah kumpulkan abdi lamun eta kumpulan teh kumpulan sae tetepkeun sinang ngumpul abdi. Tapi wa farik bainana idza farakta ila khair. Dan katanya disebutkan di sini pisahkanlah di antara kami apabila engkau pisahkan kepada kebaikan. Pan aya justru dengan berpisahna menjadi kebaikan. Matak nyuhunkeun ka Allah. Jadi entong hayang didoakeun nikah deui ulah. Aduh, hayang nikah deui didoakeun entong sok ke salat. Mangke jeung hayang didoakeun deui. Siga nu hayang dua kali. Tah. Nyebonya. Tah dihandapna. Hadis nu luhur teh ieu kesimpulanana tihil isyarah. Padanya terdapat petunjuk untuk baik pergaulan dan melarang membenci istri hanya karena tidak menyukai satu akhlak dari akhlak-akhlaknya. Karena walaupun demikian si istri teh aya nu teu dipikaresepna kitunya akhlakna. Istri tidak akan kosong dari perkara yang ia sukai daripadanya. Pastilah aya nu sajeuna nu urang resep da moal goreng kabeh atuh. Tempo nu alusna, geura mun bapa resep ka hiji pasangan, tong ditempo nu gorengna, tempo nu alus. Tangke nu alus teh bakal ngahampura nu goreng.
Ya mah hiji, dua, tilu, opat, nanti ka salapan, alus nu goreng hiji, dan nu hiji di parbadag, nu salapan meleungit kabeh. Kata para ahli fikih, bapak tidak adil. Jangan begitu, lihat yang baiknya. Dan nah, apabila keadaan istri memiliki perkara yang disenangi dan yang dibenci, maka tidak seharusnya dia mengutamakan menurut kebencian atas kecintaan. Namun ayah, nudipika resep ayah, nudipika benci ayah, entong bisa ngelehkan anu nudipika resep kun nudipika benci. Balikkan, justru kebencian bisa kalah dengan apa yang kita resep, nudipika orang resep gitu. Biasanya nampak lah menuangi pak, mensiang ayah masalah, tampak wajahnya waktu wangi, waktu tibra. Capek iya tuh si istri teh. Tisu-isu kembika sore teh eureun-eureun. Ah, nu tadi mah maafkeun. Itu jadi aya rasa maaf. Ibu sami si bapak teh capek tiberang ka mana-mana keur urang nya. Ah, tadi mah kasalahan saeutik hampura tuh. Tempok kahadianna. Ulah kieu aya durian alungkeun. Ibu naha dialungkeun durian lebar-lebar. Cucukna nyareri. Yeuh, heuh di mana ge cucukan durian mah cucukan ngaranna ge durian. Aya durian anu teu cucukan ngaranna lain durian. Aya kadu. Durian. Ubah durian, kaduh. Ayat memang cucuk tong dituang atau cucuk nama ken pisahkan alungkun atau teh cawu teh nabu di alung-alung cawu kehel atau dah cangkangna pahit he cangkang nama tu buka we kitu alungkun kadoma tuang lembatna doma lintu orang lintu walaupun ayat ayat cangkang cawu diange diolah jadi kiripik dak doma teh ngulang we doma teh. Baheula makan cangkang eta cangkang naon sampeu jadi diuram dengan ngaranna teh kada demesnya cenah mah teh nu mere ngaranna teh doma cek doma teh kada demes jelema itu cek dongeng tapi tayana mah cangkang cau diolah jadi keripik kain antosan cek doma naon tah ngaranna tadi hanapna terakhir seruan ajakan terhadap orang beriman untuk mengangkat akalnya. Tapa lamun keur aya masalah tong dibawa kana nafsu, angkat akal orang sebagai hakim yang memutuskan masalah dalam segala perselisihan, pertentangan yang terjadi bersama istrinya dan tidak berlindung bersandar kepada perasaan untuk memutuskan masalah dan kepada emosi kemarahan yang akan menyengsarakan. Mun aya masalah tong dibawa kana perasaan emosi bawa kadir. Mun ayeuna berpikir masalah yang tidak menyenangkan, sok pikiran. Da pasti aya alusna. Ngan pas dicoba pak, bener. Memang berat, tapi lamun dicoba pikiran naon nu alusna. Jadi lamun papa benci ka pasangan, geus di benci mah tong di pikiran, urang pikiran naon alusna. Tah, ke lamun geus kagamar, tah nu goreng teh gampil teh kasilep kudu alusna. Gede teh rasa hampurana teh. Nah, kamu lamun tadi kertibra, orang sholat wengi, terus tempo wajah, nah capek karunya. Salah orang tadi siang, make kul, non gitu, aduh regeng jeng anjir, nah capek, ya, tiberang teh. Ayahnya, ah, suk merek mentah hampura. Tuh, ulah langsung hari tekenen begitu putuskan, non ceraikan, pirage masalah letik, gitu. Nah, ihwati iman rahimakumullah, eta hiji hadis, duh, setengah genep ya, yang bisa disampaikan, inti nama, pastilah di mana-mana nunamina pasangan suami istri boh suami naon kita pengantin baru boh ke pengantin bari komonya pasti pernah mengalami ketidakcocokan, ketidaksenangan, kakeuheul ka pasangan. Ternyata ku Nabi dipasian arahan, lamun anjeun keuheul ka hiji pasangan, ku hiji masalah naon wae, tong ditempon we etana sab setan mah hayang terus we kadinya. Nepi ka bodog, badag-badag kahuruan teh tina sakotret korek api jadi badag ditiupan mah ya ge sami masalah teh seueurna leutik teh masalah teh mas tapi kulantaran terus we dibadageun badageun istrina ama canak pengacara suamina canak pengacara duit beak jutaan puluhan ratusan juta anger we cerai tuh ku agama mah tong kitu carana lamun nempo nu goreng tong ditempo nu gorengna tempo dina nu goreng eta teh pasti dalah moal kosong tinu alusna tanu alusna teh jadikeun pertimbangan jadi urang kudu adil dina raraga melihat sesuatu tidak boleh menghukumi menetapkan dengan sesuatu yang kecil mengalahkan seluruh kebaikan-kebaikan yang pernah dikerjakan atau dimiliki oleh istrina. Pak yes sanes kirang sono mudah-mudahan sahadis nu nembe sing janten ilmu khususna kamodi di simkuring umumna berbagilahnya pak sanes endog mematahan ngojaya kamari da bisa sanes endog bapak ibu sanes merinya ya mak baca hadis kami urang sadayana kesimpulanna naon bu lamun benci pasangan hiji masalah tong ditempo nu dibencina setan masuk hayang nempo nu eta wae diperbadag
tempo kahadean naon nu dipimilik ku pasangan urang, anu bakal ngahampura, anu bakal ngaleuleukeun, anu bakal ngahapus kebencian di antara urang jadi berubah jadi kecintaan. Simpuring aya acara di, mudah-mudahan sanes waktos ibu bapa tiasa patepang deui kalayan, mudah-mudahan kempelan urang santan ayeuna cing jantan kempelan ibadahnya, langkah ibu sumping kadieu langkah mangfiroh, langkah dapat pahala. Mugia makalah anu nembe disusun jantan ilman nafian khususna kaum diri simkuring anu ngadugikeun umumna kanggo para ibu sareng bapa nu dinten ayeuna hadir. Insyaallah sanes waktos urang patepang di. Sakitu pinan nu tiasa kadugikeun, rabbana habalana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.